moal mantong gitu. Moal rek ngendong. Dia mah Ceu Idar nu anyar apa? Ya, aya beja cenah maneh teh maranggung. Kudu cari cing di dieu. Ieu ngadaguan jemputan. Terdampar. Terdampar. Iraha maenna engke peuting apa geus? Main main naon kitu? Urang main naon gitu. Umpak-umpakan. Main debus. Iya. Debus nyampur. Debus campur kumaha? Debus campur teh debus jeung sagala oh. Kolaborasi. Kolaborasi antara debus antara... jeung nyopet. Can aya nya, pan urang mah pementasan anyar bieu. Oh, iya. Debus urang nuluykeun. Ameh balikna teh riringkit jiga bieu segala di bawah. Tah jiga jaipongan jeung macul. Ini kolaborasi teh nu kararitu urang nyieun nu aneh nyarenya. Pencaksilat jeung naon? Pencaksilat mah jeung rampok. Pencaksilat jeung bangsat. Pencaksilat jeung badog. Upacara adat jeung nyupiran. Nyupiran kontainer. Mana emang lain jadi supirnya. Jadi nah, di dinya sok naon seni jeung naon? Naon? Heeh, pan jiga anu dieu. Heeh. Jeung ngarampok punya terus cing bahan. Oh, abi mah lamun nyanyi sok bari jeung ee. Oh, jadi aya kuala pasangan. Jadi kan narik napas ngahanan. Nah, bener eta mah. Ngeden itu teh narik napas. Amun Maidar kumaha? Abdi mah lain ieu nyanyi lagu dangdut. Nya. Lain jeung ieu abdi mah. Lain jeung naon? Jeung ojek. Oh, jadi nyanyi teh bari nungguan penumpang gitu, narikan penumpang teh. Bari nyanyi gitu. Nya. Kan urang keur di panggung, keur di panggung tiba-tiba aya telepon. Ah, turun heula. Coba taros. Kayak katerkeun heula. Taros nuju baheula keur ngorana. Oh, baheula keur ngora kumaha? Peurih. Peurih henteu, senang teu gitu. Peurih mah ku kacuga. Lain ya, keur kakereut ku kanyut. Anya piraku teh ku kanyut. Urang mah sarua jeung di dinya. Oh iya, maaf. Baheula ieu mah. Pengalaman baheula abi. Pan ai abi mah boga pengalaman teh. Zaman ayeuna mah ngareunah. Ayeuna mah. Ngegerna ayeuna mah. Heeh. Ai baheula kumaha kitu? Baheula mah di lembur-lembur teh sok diro aya ngarona si Samling. Ayeuna ge aya. Ngan beda jeung baheula. Bedana. Nu baheula mah nu ngarona teh ibu-ibu. Nah, jadi ibu. Ibu-ibu. Tah bedana jeung ibu-ibu, mun ibu-ibu ngarona teh sok sagala dibawa. Nah, gini ka pos rona teh mawa kasur. Lain ngarona teh bukan hees. Jeung salakina ge sok dibawa ka pos rona. Oh, didinya. Hotel gratis ya. Ngarona teh gitu. Ah, loba pengalaman mah. Pengalaman mah. Nyupiran. Baheula nyupiran kungsi. Oh, pernah nyupiran. Nyupiran toronton. Oh, uset. Oh. Awewe nyupiran toronton? Nya. Bisaan. Oh. Ih. Hiji mangsa pas nyupiran torongton. Narik ieu tiang listrik nu beton. Gusti, sorangannya da teu boga kenek. Sorangan. Sorangan. Kumaha lamun kempes ban? Ninggang kamari kempes ban. Heeh. 3 minggu eta ngompa lagi. Lain di kompa lain di tiup. Tiup. Oh. Heeh. Eta ngangkutan tiang listrik kana toronton teh ku sorangan. Allah, kumaha mawana? Nya matak oge, ieu geus lain pagawean keur budak mora zaman ayeuna. Oh gitu. Berat eta mah. Berat. Satiang listrik di sabaraha Nya. ton atuh. Heeh atuh. Asa ku kabayang teh untung teh bijil pianakan ge. Bora bijil pianakeun. Naon nya? Otot bool. Mana ting bubaga bea, ampun ya Allah. Cenah pernah hajat. Di nu hajat pernah. Ye, heeh. Di nu hajat? Abinya pernah nanti ngaranna teh manggungnya nyanyi gitulah, nyanyi lah gitu nya. Nyanyina make sora? Henteu. Oh. Henteu, teu make sora. Abi mah tuh kur kieu ku bibir. Kitu hungkulnya. Nyanyina ku bibir. Namanya ku huntu. Kumaha cik pengalaman di. Eta mah nya nu hajat teh ih ngeunaheun teh Gusti. Tenda nanya aya ti dieu ka Bandung. Percaya tuh. Tenda. Tenda Ti dieu ka Bandung. Ti dieu ka Bandung teh sekitar 15 kilo. Ah, 15. Iya nya nyiukan remehna oge ku beko. Saya teh nyiukan remeh anu marurag parasmanan. Parasmanan eta marurag ku beko dikerukna oge. Masya Allah eta hajatnya. Hajat rongkah pisan nya. Ih, rongkah pisan. Terus teh nya cacandakeun teh nya bulldozer cacandakeun teh beko nu dibawa ku nu ku panganten teh ka panganten awewe teh. Nya. Jadi lain lain kos ayeuna moal lomari gitu. Lain. Oh. Beko bulldozer. Terus teh naon teh anu paranti perang teh? Oh, teng wajah. Teng wajah. Wajah nu. Sagala. Terus teh pesawat geuning dibawa helikopter katang helikopter. Helikopter oh, dibawa Masya Allah. Ya makana eta tenda ti dieu ka Bandung. Ah geus ka bayang geus ka bayang. Piring oge nya. Piring tak piring. Piring sabaraha hiji piring. Aduh ya urang beki tertarik ye. Omongan di dinya terus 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 piring nepikeun. Piring sabariji. Piring teh nya sakali dahar babetkeun cenah di entong tong dikumbah. Tong dikumbah. Aduh terus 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 aing beuki kataji ku dongeng. Sok terus piring. Ya, tah, amplop teh nya. Amplop. Amplop. Udah ditarima. Kudu boga hajat teh. Malah dibahanan sagepok ewang. Sagepok teh 10 juta. Wah. Sok naik teh ke undangan coba. Aduh, mere. Nu hajat eueuh deui we di alam dunya nu eta mah. Ah, geus hajat teh. Ai geus hajat teh paeh. Nu hajat teh. Si goblok. Paeh geus hajat teh. Si bapak si ibu teh sakeluarga jeung pangantenna maot. Paeh kunaon eta? Nya mayaran hutang eta urang hajat. Baru nama didengi. Bulldozer teh, bulldozeran teh geuning aya toko boy. Baru nama didengi. Baru didengekeun ku aing. Da lahuta pisan atuh. Eta piring dikumahakeun ta piring? Dibabetkeun sakali dahar teh babetkeun. Padahal leuwih hade diteureuy. Modar sekaligus. Modar-modar jeung ondanganana eta. Ayo, ya nu ngajemput geus datang mah. Tuh, ngajemput. Titit titit titit. Mana? Wah, jadi ngambek ngajemput. Tuh, titit. Mah jadi mah. Ah, siat janji lagi di tadi no kakrek nohol wayak kieu. Oh, goblok. Apa nih teangan kalah cari cing di dieu? Pan janjian teh geus leuwih ti 2 jam. Ya, Cak, urang mah neangan duit tambahannya. Neangan duit tambahan di dieu. Barade, bade. Rek jual naonnya? Jual. Rere saya rek jual naon? Surabi haneut. Aduh akang. Cobian, cobian ya. Wah, jadi. Wah, tulus. Bade oncoman. Bade, ya aya nu ramatan. Coba nyanyi Surabi haneut. Bahasa Jawa. Iya beda urang mah ai Surabi Ramatan. Ai Ramatan teh kumaha sih? Ramat, Ramat geuning kan Ramatan nu buludru. Lain bodas lain. Lain. Lu ke sekolah tuh. Allahu Akbar. Paeh. Remang-remang. Remang-remang. Ieu di dinya mah dongeng. Lah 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 lah. Lah tarangna katempo nya. Tong ieu teh tarang. Cangkul setengah ngomong. Rek mangkal wae, rek mangkal ah. Mangkal sugan we meunang leuwih deui nya. Sugan meunang leuwih. Ieu geus meunang bayaran ti nu urut nyanyi dieu. Kurangan dibayar 2.500. Mending 2.500. Abi 1.250. 1.250. Geus atuh ngabeh 1.250 urang 2.500 kan. Tuh, urang 1.250. Henteu ngabeh jejeg urang 3.750 nu dinya ka urangkeun. Hah? Naha? Heeh. Pan urang jadi urang digajina gede. Ai urang eueuh teu moal duit balikna. Pamali. Pamali. Ayo. Urang ngegel curug. Entong ngegel curug sih nyeri. Ngegel naon tuh? Mending ngegel huntu. Kumaha ngegel huntu? Ai ngegel. Cing alis huntu. Ai eta kunaon mah urang kakarek ningali huntu anu transparan. Aya guaan. Lain ya mana transparan hiji. Alisnya. Heeh. Alisnya. Ya urang mah manusia langka di dunia. Heeh. Trans tusuk nyengir gerak. Tuh ieu nu ieu mah bodas teh nu tengah hiji trans untuk transparan. Lain transgender lain. Teh olok oksigen. Ya. Tuh. Ada. Adan. Heeh, yuk. Ayo urang netepan heula. Yuk, netepan yuk. Wilujeng netepan maghrib sadayana nya. Nuhun. Antos video-video Ceu Idar sareng Cereren. Cereren.